Virus corona varian Delta asup ka dua lelewek di Jawa Barat nyaeta Karawang tur Depok. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil miharep masyarakat leuwih waspada sarta salawasna ngalakonan 5M nyaeta ngumbah leungeun make sabun, make masker, ngajaga jarak, nyinglari riweungan, sarta ngurangan mobilitas dumi eta virus leuwih gancang sumebar. Satu tas video conference tertutup di Gedung Pakuan, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meredih masyarakat leuwih waspada lantaran virus corona varian Delta asup ka Jawa Barat nyaeta di Karawang jeung Depok. Minangka tarekah pikeunjing lar eta virus anu leuwih gancang sumebar, masyarakat diperdih sangkan salawasna ngalarapkeun protokol kesehatan 5M nyaeta ngumbah leungeun make sabun, make masker, ngajaga jarak, nyinglari riungan sarta ngurangan mobilitas. Varian Delta sudah hadir di Jawa Barat, ini menandakan kita harus tetap waspada, hadir di Karawang dan hadir di Kota Depok berdasarkan kajian genome sequencing yang dilakukan oleh Lapenda dan IPB, sehingga menandakan varian ini penularannya akan lebih cepat dari varian sebelumnya. Mudah-mudahan dengan berita ini kita tingkatkan kewaspadaan kita. Ridwan Kamil nembrakeun ayeuna jumlah pasien anu dirawat di Rumah Sakit Alatan COVID-19 di Sakuliah Jawa Barat ngahontal 84%. Dirina miharep sakumna rumah sakit boga 30% tina 100% tempat sare. Upama di hiji lelewek jumlah tempat sare di rumah sakit keur COVID-19 nyedek ka 60%, pamangpaatan rohang isolasi kudu dilakonan sagancangna, kawas di hotel, sarta rumah sakit darurat dina wangun tenda militer di lahan TNI jeung Polri. Pihak nage bakal ngahengketkeun pangladen di puskesmas, sangkan sakumna pasien anu dirawat di rumah sakit, ukur pasien anu gejalana parna, sarta leuwih ti parna. Samalah prak-prakan tracing ge dironjatkeun anu diwewoganku kader PKK. Budi Hartati, Bandung TV.